Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala ni'amihi allati la tastati'ul khala'iqu lima hasra wa astaziduhu min fadlihi dunyan wa ukhra. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alladhi bihi minal masjidil harami asra wa ala alihi ahli sidqi wa tuqa salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumid zikra amma ba'du. Qala azza wa jalla fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim, wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, wa qala nabiyyu Muhammad inna likulli ummatin fitnatun wa fitnatu ummati almal. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu habibuhul karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna minas syahidin wa lima aujaba wa alzama ghairu jahidina walhamdulillahi rabbil. Langkung tipayun mangga urang sadaya manjatkeun puja kali puji ka Allah Rabbul Izzati. Salawat miwa salam senantiasa Allah curahkan ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad. Ahibbal Izza al mukarramun wal muhtaramun, para habaib, para alimil ulama, para tuan-tuan guru, nusami halaladir wabil khusus keluarga besar al istiqlaliyah anu kupribados dipika hormat tur dimulyakeun, urang daroakeun ku urang sadaya guru-guru urang senantiasa Allah berikan kesehatan lahir batin panjang yuswa anu bararokah. Aparatur pejabat pemerintah bil khusus muspika kecamatan Pasar Kemis, saat ia hadir Bapak Camat, Bapak Dendramil, Bapak Kepala Desa, wabil khusus urang doakeun para pejabat urang tinu handap dugi kanu luhur sing marenang hidayah taufik ti Allah Subhanahu wa taala. Teristimewa para panitia penyelenggara acara anu kupribados dipika hormat, wabil khususil khusus mubalig anu ti Sukabumi, Kiai Jamar Muda atawa Kiai Ubaidillah anu kupribados dipika hormat, oge al mukarrom akhina Kiai Haji Iim anu ti Cilejet, wabil khusus deui rencang pribados musuh pribados. Alhamdulillah tatadi geus ngiceupan bae hayu urang tarung. Ih, lamun dibere waktu kersana Kiai Haji Ahmad Fudali urang doakeun mudah-mudahan anjeuna senantiasa diberikan kesehatan panjang umur anu barokah. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, insyaallah jisim kuring teu kudu lami, teu kudu kebel, aya keneh mubalig anu sengaja diundang, kaleresan kuring mah ka dieu ge bade ngiringan hadir, datos lami teu silaturahmi ka dieu, kaleresan aya acara ieu mah atuh dipaksa ku protokol. Tah Abah Rusti, insyaallah saeutik be jisim kuring mah nambahan be pala hadirin wal hadirat. Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun sakabeh perkara, nyiptakeun sakabeh kajadian itu teu aya nu nganggur. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar.
Allah nyieun buaya, urang teu nyaho rahasiana. Allah nyieun oray, urang teu nyaho rahasiana. Bahkan Allah nyieun Haji Rusdi, urang teu nyaho rahasiana. Luar biasa. Bahkan Allah nyieun kuman, Allah nyieun tongo, nyaho teu tongo. Heeh, sok ayatnya tadi napeler. Beureum leutik satoa nama. Tapi lamun geus ngegel, waduh sakit diberenuk ulah gagabah eta. Naon rahasiana? Teu nyaho. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzaban nar. Kunaon bisa kitu? Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Ilmu anu dibikeun ku Allah ka makhlukna hanya setetes. Yang sempurna ilmu diberikan oleh Allah hanya kajungjunan alam. Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad urang masa eutik. Sok di kiai beheulana, punten. Kiai anu ahli hebat alatna ngan pikih nu kurang. Kiai anu hebat pikihna tauhid anu kurang. Kiai anu hebat tauhidna tasawufna anu kurang. Kiai anu hebat panbayan, pansorop anu kurang. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Begitupun dalam ilmu umum, kiai anu guru anu lain kiai nya ilmu umum mah oh. Anu hebat matematika IPS anu kurang. Si anu hebat bahasa Inggris, bahasa Arab nol. Si anu hebat ilmu sejarah, biografi anu kurang. Nah, numawi ilmu harta banda jabatan teu dibikeun ku Allah kabeh ka manusia. Anu dibikeun ku Allah rata ka manusia ngan dua, bejakeun ulah ya. Tadi Kiai Haji Im opat. Tak ieu mah nambahan deui dua weh. Teuing tak kekipu doli sabaraha bu anjeunna mah. Hebat ge di panggung, kipu doli di imah matanya sepopok. Alhamdulillah ya urang di dieu moga-moga diberkahkeun amin. Moga-moga diberkahkan ku Allah amin. Bu, nasihat-nasihat dikumandangkan, ayat suci Al-Qur'an dibacakan. Benar. Bu, hadiah-hadiah yaitu jeung sajabana dibagi-bagikan. Benar. Alhamdulillah. Manggil mubalig sakieu seurna kuring mah hanya ukur tambahan. Tapi mubalig seperti kuring biasana ieu Pak Rusdi amplopna di atas 20 jutaan. Lamun Kiai Fudoli di bawah 2 jutaan. Adapun Ki Jamar Muda masih gratisan. Adapun ini MC masih dimusyawarahkan. Adapun Raji Pandi Kori Mi Aceh di bawah 300 ribuan. Terus ya. 3 menit deh. Anu dibikin ku Allah ka manusia mangan dua nu rata. Bawa balik ke imah. Tadi opat. Hebat etakin awahinya ceramah harapan jin. Iya harapan setan gitu. Masya Allah. Bener. Gagah. Karang adanya kuring riwayat etak yai. Bener. Bro. Kemah kipud atau kipud doleh kayaknya orang ceramah di awang-awang. Di onang ke gunungnya nak di itu. Bahkan mana lebih hebat. Bahkan lah jangkula pernah ceramah satu panggung. Ceramah di luhur cai. Jadi panggungnya di luhur sawah. Bener ya kipud doleh nganggang ceramah. Tenempel jeng tanah jadi luhur panggung. Soal lagi aing dibebek deui bae urusanna ieu. Aduh. Hiji nu dibikeun ku Allah ka manusia mah ke ulah wakan dibejakeun. Ilmu teu dibikeun. Jabatan ge kitu keneh teu dibikeun ku Allah kabeh ka manusia. Si anu polisi, si anu abri, moal pacamatnya abrinya polisi. Si anu pacamat punten, si anu lurah, moalnya camatnya lurah. Si anu presiden, si anu menteri, moalnya presidennya menteri. Berarti nyirikeun jabatan teu dibikeun ku Allah kabeh ka manusia.
Kitu deui harta banda teu dibikeun ku Allah kabeh ka manusia. Sok, mangga. Si anu imana tilu tingkat. Tingkat ka hiji kotok, kadua nyana ka tilu beurit. Si anu imana satingkat. Si anu mobilna 8, si anu mobilna 2, si anu mobilna 1, si anu teu boga mobil, si anu sawahna 10 hektar, si anu mah 15 hektar, si anu mah 10 petak. Si ieu mah ngan sakotakan mencos doang. Naon tujuanna? Supaya jadi abdan syakuro, jadi hamba anu syukur ka Allah Subhanahu. Kitu urang syukuran bae nu aya. Ibu boga salaki, salaki ibu hideung, syukur bae bae nu aya. Nuhun Gusti, salaki abdi mah hideung, angel keblok. Lamun maghrib langsung teu kadeuleu bae nya nama. Lamun tibeurang ngarendeng di batang kaung siga di kakak. Syukuran bae nu aya. Bapak boga pamajikan cerewet, syukur pamajikan cerewet. Ngeunaheun teu kudu meuli radio. Tinggal nyetel bae beres. Pamajikan mah meuni kana nu cerewet. Tibata nu cici bikin doang patung. Meuni nu cerewet sebab butuhna awewe kana ngomong sapoe sapeuting 20.000 kata. Mantak bikang mah eureun ngocoprakna molor doang. Bener teu? Nah, syukuran bae. Supaya jadi abdan syakuro. Ilmu teu dibikeun kabeh ku Allah. Jabatan teu dibikeun kabeh. Laju naon deui tah? Harta teu dibikeun kabeh. Nu dibikeun ku Allah ka manusia rata dua. Hiji susah. Kadua bunga. Ieu mah rata dibikeun. Kiai boga ka susah, boga ka bunga. Pejabat boga ka susah, boga ka bunga. Nu miskin boga ka susah, boga ka bunga. Betul apa tidak? Nu beunghar boga ka susah, boga ka bunga. Urang mah susah teh identikna kana teu boga duit. Salah. Henteu kadinya emang duit itu bukan segala-galanya. Tapi ingat, segala-gala kudu make atuh jaya teh jurik duit loba. Nah iya, urang mah kitu. Punten kibudoli, duitna loba, mobilna gagah, pamajikan hiji, susah sarua. Hampura-hampura ki Ubedi lah hampuranya. Tuh, Pak, Bu. Boga duit mah. Contoh ayeuna bapak balik ti pagawean ti Jakarta misalkeun balik ka dieu, mau duit 20 juta. Datang ka imah masyaallah meuli anggur, meuli apel, meuli sagala-gala, pamajikan keur beureum. Apa teu susah? Susah. Naon teh enak-enak. Bener teu? Betul apa tidak? Iya. Susah mah dibikeun ku Allah. Urang mah identikna kana teu boga duit, teu bisa kitu. Pala hadirin wal hadirat, susah ieu nu hadir ka dieu, nu di dieu nu aya yeuh. Abah Haji Rusdi, nu datang ka dieu, nu bungah aya, nu susah loba. Komo teu boga duit? Sebab kaciri jelema teu boga duit mah, dina diukna ge kadeuleu. Kajan ditetek-tetek gogoloyongan bae. Dina ngarokona bae kaciri nu susah mah kaciri, nu susah mah. Deleukeun ka dieu, deleukeun. Lamun ngaroko nu boga duit, kieu ngarokona. Doang Kiai Haji Iim tadi dah. Slow. Tapi deuleu nu teu boga duit. Ngarokona di kieu tah, merekna geus kaduruk. Lempangna ge geus teu beres nu teu boga duit mah. Ih bener. Punten Mbah Haji Mulya. Hal ge lempangna, lamun jelema nu boga duit lempang slow tapi pasti. Bener. Tapi deuleu nu teu boga duit. Menang tilu lengka eureun aya botol aqua sepa. Aya budak leutik keur main gunu ditijek. Aya ucing disepa. Ucing teu boga dosa disepa. Kot celengek bae ngancleng. Eta ucing kot paporongkolan kieu ucing. Kapanggih jeung ucing.
Ditanya deui ku ucing, ku baturna make basa ucing. Mun kina wahime tah bisaeun make basa ucing tah. Cek ucing kunaon siapa porongkolan? Naon sia jadi cangkeng? Henteu. Pan siapa porongkolan? Aing disepak cenah kumaha eta. Emang siapa maling lauk? Atuh jang henteu. Pan siapa disepak? Aing kitu nya aneh cek ucing. Cek ucing nu hiji deui honggas kek waing dikihan hordeng nasa kalian. Cek nu hiji deui aing ngising bena spring bedna. Makana imah urang baru cikih ucing eta loba ambek soalna. Susah bunga dibikin ku Allah. Naon tujuanna? Supaya jadi abdan syakuro, hamba anu syukur ka Gusti. Moga-moga urang datang ka dieu menghadiri acara Isra wal Mi'raj Nabi urang, para hadirin wal hadirat, kasusah urang dileungitkeun ku Allah. Amin. Maka napa punten lamun ngaji ulah sok merengut. Puku ngaji hese lalieur. Merengut deui. Ulah kudu bunga, kieu bunga tenan naon? Sebab cek Imam Ghazali. Cek Imam Ghazali dina kitab Mukasyafatul Qulub. Lamun jelema keur ngaji bunga, ciri di akhiratna bakal bunga. Ya Rabbal, puku ngaji hese merengut deui. Atuh moal asup, lieur. Hayang geura seuri nek seuri mah. Cek pudoli teh mah nek seuri mah mending keur lobaan daripada sia sorangan. Balik ti dieu. Muga-muga hadirna urang di dieu singa jadikeun sabab wasilah di hampura dosa. Amin. Amin. Ya Rabbal. Rasul ketika dioperasi dada oleh malak Jibril, para hadirin wal hadirat, dieusian 5 perkara, cek sakaol 6 perkara. 1 hikmah, 2 iman, 3 hilim, 4 ilmu, 5 Islam. 5 perkara dieusikeun ku malak Jibril langsung kana dada Kangjeng Rasul. Sebab Rasul dioperasi, dikumbah ku cai Zamzam. Apa Rasul tidak mulia? Mulia Rasul, kunaon dikumbah ku cai Zamzam? Allah rek ngangkat derajat cai Zamzam wasilah ngumbah Kangjeng Rasul. Jadi derajat cai Zamzam luhur di alam dunia itu sebab ngumbah dada Kangjeng Rasul ketika akan Isra wal Mi'raj. Masya Allah. Maka ku sabab sakitu hadirin, sakedik be Rasul di dedelan ku malak Jibril di antarana ilmu. Urang ge butuh kana il. Matak alhamdulillah moga-moga guru urang di Al Istiqlaliyah sanaos guru urang tos teu aya insyaallah pasti para hadirin anjeunna nyaksikeun ka urang sadaya sehingga urang sing termasuk kana murid-muridna termasuk kana jalmi anu muhibbina. Amin ya Allah ya Rabbal. Ilmu nu kudu diteangan tilu teu kudu loba ilmu mah tilu bae. Hiji ilmu fikih. Jeung naon ilmu fikih? Jeung ngesahkeun ibadah ka Allah. Sebab kabeh make fikih. Nikah make fikih, salat make fikih, muamalah make fikih, jual beli make fikih. Tah ieulah ilmu anu pertama. Maka kusabab sakitu ulah eureun-eureun urang ngararaj. Yeuh, ngaji mah ulah kebel-kebel, ti kuari sampai ka paeh be cukup. Geus beres. Nah, leres bib, mohon bib. Ya, mun ngaji, deui mun ngaji ya. Punten, ibu-ibu, salakina misalkan di kampungna masing-masing ngaji elingan salaki, misalkan pengajianna malam Minggu, elingan ku ibu, "Pak, ieu malam Minggu geura ngaji." Ulah cicingeun, bawa naon bae? "Pak, bawa termos." Jeung naon sih mau termos? Ih lumayan bisa aya aki-aki hayang minum cai haneut. Sebab naon? Satu kadaharan, sahuap kadaharan, sasiripit inuman. Diinum ku jalma nu ngaji puluhan malaikat rahmat ngadoakeun ka jalma nu nyumbang kadaharan di nu ngaji. Ya Rabbal, saurang mau gula, saurang mau kopi, kumplitan aya kopi aya gula aya cai pan. Jol saurang deui Abah Haji Rusdi. Assalamualaikum, salam mau naon eta? Gengsot. Terang teu gengsot? Heuh, sepandang deur di kalapaan. Eta gengsot ngaranna. Orang Jepang pinter, orang Belanda hebat nyen mobil, nyen helikopter. Orang Jepang hebat nyen Innova,
Allah tapi saun nyen misro mah nyen comro tapi saun begitu dijajah bahwa kata ngerang ke Banten kapan ngegelang ayo orang Indonesia kena akan comro jeng misro what kamu orang republik iya tuan lagi makan apa ini tuan comro what is the meaning comro ancam dijerah tuan enak ini ngenah tuan ciri tah orang Jepang hebatnya Innova hebatnya mobil tapi saya nyen comro mah orang Jepang hebatnya helikopter nyen kolecer nyata kolecer tapi saya pan bahula ke dijajah ayo kolecer apa itu bom bukan tuan itu kolecer di mana mesinnya kok tangkal mohoni dituar pajar nabetina ciri ilmu tetap seetik nu dibikin ke manusia ilmu fikih jangan tah ku urang sok pengajian saurang mogeng sot bikin ke ustad sepandang der di kalapaan atau ustad isuk-isuk ke kermien ngegitek bae jangan kanan kalapa ngora terpeti saurang deui mau rokok, saurang mau kopi, alhamdulillah. Ha, dipuput majelis. Minggu hareup eueuh nu mau gengsot, eueuh nu mau kopi, eueuh nu mau gula, eueuh nu mau kue, kabeh mau termos. Cek ustad nik di leo paing penting ieu mah ieu. Sasiripit cai. Pala hadirin, sakuap kadaharan di dahar ku jalma anu ngaji. Puluhan malaikat rahmat ngadoakeun amin ya rabbal hiji ta ilmu fikih nu kadua ilmu nu kudu diteangan ku urang ilmu tauhid ta ye di antarana ye tauhid mah kajadian Isra Mi'raj amrun khariqun lil adat perkara anu ngabedah kana adat teu kaharti ku adat kaharti ku akal gorizi teka harti cek adat tapi ke harti ku akal gorizi kejadian Isra Mi'raj kenapa? Allah ngadamel alam dunia ngadamel makhluk manusia tadina ewe diayakin ku Allah Allah mampu atuh komo kejadian Isra Mi'raj rasulna aya kendaraanna disadiakeun malaikat Jibril diutus Allah mampu wala hadirin wal hadirat yaelah ilmu tauhid anu kurang dicekelan wujud kidam bako mukhalafatul lil hawa terus ke dituna ku lagi poho deui nu katilu ilmu tasawuf ilmu akhlak nah ieu penting akhlak terutama akhlak batiniah maka pantes lamun Sayyid Muhammad Al-Maliki beliau mengatakan al akhlak qoblal ilmi tembongkeun akhlak samemeh ilmu hartina lamun urang boga ilmu ulah sok nembongkan ilmu tembongkan be akhlak ilmu nonjol sorangan karena apa? Setiap orang berakhlak pasti berilmu tapi ingat tidak setiap orang berilmu berakhlak mulia sebab ilmu kadang-kadang ngajadikeun hijab ke manusia andai kata mun ilmu total bisa nyen mulia ke manusia bagaimana iblis begitu hebat nah iblis teh dosena malaikat Masya Allah 80 ribu tahun iblis ibadah ke Gusti Allah sebelum malaikat tapi karena kumaha teh hebatna iblis terang kalau lauhil mahfud kadieu kaditu terus bulak balik karena dipakai sombong aba wastakbaro wa kana minal kafiri dilaknat ku Allah tah makana urang al akhlak qoblal ilmi cek Sayyid Muhammad al maliki akhlak eta kudu samemeh el hartina ketika urang boga ilmu tembongkeun akhlak geus mudah-mudahan hadirna urang di dieu mudah-mudahan sing ngajadikeun sabab wasilah urang boga ilmu boga akhlak amin ya rabbal alamin sakitu anu kapihatur muga-muga aya manfaatna leres hidayah taufik ti Allah lepat mah kabodohan kuring ihdinas siratal mustaqim alafa minkum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sangat luar biasa, Masya Allah. Sebuah ngadenge bahasa Pandeglang luar biasa. Sudah puas?